Allah cukupkan rezekimu ayah, dengan kebutuhan ke rumah tangga, rumah beras untuk marimah, hidupkan abadi yang timah tenang. Oh, ayat tilu kendaraan bakal bisa terdekat kata puncak kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Nepeng pada ada ajaran Islam dina kehidupan rumah tangga dina kabeh pergaulan. Allah cukupkan rezekimu ayah, dina kebutuhan ke rumah tangga, rumah beras jeung marimah, hidupkan abadi yang timah tenang. Allah cukupkan rezekimu ayah, dina kebutuhan ke rumah tangga, rumah beras jeung marimah, hidupkan abadi yang timah tenang. Ayat tilu kendaraan lu bakal bisa terdekat karena puncak kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Nyobong pada ajaran Islam dina kehidupan rumah tangga dina kabeh pergaulan. Oh semuanya, segitu panganten anu biasa dihaturkeun hatur hapunten dina sadaya kakurangan kaliwatan hatur nuhun ka Bapak Ketua Pemuda anu tos ngasihan waktosna sareng jajaranna, mudah-mudahan tiasa aya manfaatna. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monitor dia, jadi pas belok deh.